Ai covid keur ustad mah pawawan kosong piduiteun. Eueuh nu ngonang. Jumatan teu meunang, pengajian dibubarkeun. Nah Ustad Epi jadi gendut, mangan masker, ngadaharan masker. UMKM usaha maneh kumaha maneh. Tapi tidak ada takdir buruk. 2012 itu kiamat, hoax dunia. Mama Loren yang mengeluarkan fatwa bahwa 2012 kiamat. Alhamdulillah Mama Lorena nu maot. Urang na henteu. Kemarin Covid juga. Sebelumnya Krismon tea 98. Pak Wawan, Pak Ajis kadon memotoran weh. Berarti memang geus teu kapangaruhan ku kaayaan. Memetik arti menuai hikmah biar usianya berkah. Punten ini analogi lapangan ya, karena saya mah dados dakwah on the street. Waktu Covid dengan izin Allah saya nggak kenal Pak Wawan. Saya mau berbagi pengalaman menyikapi wabah bising aya deui. Kunaon nu gelo teu beunang ku corona. Tata rucingan ame teu asa jumaahan. Sok, jawab. Ternyata aya kearifan di karakter ODGJ. Kenapa ODGJ tidak ada yang kena terpapar wabah corona mana datana? Ternyata dia teh disiplin, jaga jarak jeung sasaha. Sok aya teh nu gelo halal bihalal, reunian, buka bersama. Nu gelo mah independen we kitu. Be yourself, jadi dirinya. Terus ibu ingin sehat, belajarlah sama orang gila. Sehat sok, tadi masker, tadi sanitizer ge lelempangan we seger. Karena teu mikiran nu teu perlu dipikir. Teu boga sawah ge moyan we di sawah saha. Tara nanyakeun ieu tanah sengketa teu, ieu bade dijual sabaraha? Ah cicing we dihareup. Tara nanyakeun sertifikat, diusir ku nu boga imah teh. Ka ditu sia. Cicing di kebon saha we. Sakapeung di Arca Manik macet sugan teh naon? Nu gelo sare tengah jalan. Polisi ge ngelehan bung saruana meureun. Sakapeung Ustad izin da saya teh jelemanya. Sok timuru kan nu gelo. Menih ngeunah hirupna. Aman nyaman sugan mah sultan we si eta mah. Sarena teh di toko saha di trotoar bebas, tapi sagelo-gelona nu gelo Bu. Mentas mah culang cileung. Hujan ngiuhan. Ayo urang teh gelo kadon hujanan. Memetik arti menuai hikmah dari kisah sederhana barusan. Punten, fokus. Berapa giga lagi usia? Kuota sisa usia kita. Usia itu tulisannya nggak jauh dengan usai. Sok perhatikan. Usia tulisannya nggak jauh dari usai. Mentak Pak Asep biar ada speechless. Ada kemungkinan saya kembali lagi. Semoga ada kemungkinan tidak kembali lagi. Karena 3 kali dipanggil oleh Allah. 1 musim adzan. Berapa gajimu sampai kau meninggalkan sholat? Maka yang malas sholatnya silakan umroh ke Samsat, Carrefour, Kiara Condong. Itu stopan terlama di dunia versi on the spot. Saya kalau ada jadwal jalur situ harus preparing 2 jam sebelumnya. Kemarin di Bapenda saya ngisi macet anggrek ka Bapenda ge. Saking lamanya stopan itu dimanfaatkan sama orang-orang yang nyari duit, nu ngamen, nu jajanan budak, lato-lato, termasuk topeng monyet Pak. Nareret ke monyet, monyet sholat Pak Wawan. Di stopan monyet sholat. Saya teh Ustad nanya, Mang aya teh monyet sholat naon leuwih getol ti Ustad? Sholat sunat lampu merah. Ya sholatnya nggak kenal adzan, tiap lampu beureum tiap sholat. Cai teh hadis riwayat saha bae da monyet lah. Tong dibid'ahkeun. Tapi hikmahnya apa? Saya ceritakan ke anak-anak. Coaching klinik, barudak hari gini belum sholat, mana ulin ke Samsat. Monyet wae sholat. Berapa gajimu sampai kau tidak meninggalkan sholat? Yang unik lagi dari kisah klasik barusan bawawan, si monyetnya nggak sholatnya mau canceling. Mapai ke motor, ke mobil ngetrok kaca, dikasihlah uang Pak Umar 5.000, 2.000, nu aya di nalaci. Hai duit nanti dicokotna. Hasil sholat monyetnya kuno juga monyet bari tara sholat. Saya jadi inget teori Darwin ya teh, bener monyet jadi manusia, manusia jadi monyet teh, ningali fenomena eta. Tapi hikmahnya apa? Sholatlah sebelum disolatkan. Tadi saya cerita sama Gurunda Ustadz Bunjami, Ustadz saya dulu berangkat di sini qiyam 1 juz itu di sini sama Ustadz siapa? Furqon. Siapa yang itu teh Ustadz? Yes, anu Sukron. Wah, dia saya bisa menangis Ustaz. Taraweh 1 juz, luh kedua
dari jam 10 sampai jam 3 sama Ustadz Syukron. Saya bisa menangis 1 juz. Ustadz kenapa? Cangke. 1 juz Ustadz kok cangke. Bapak-bapak ngelehan. Ini pengalaman spiritual di sini. Saya juga dapat umroh di sini nih, bayi Pak Hari dulu dengan Ustadz Imam Nuryanto. Ini sejarah bagi saya. Maka ngestong dirubah, ngestong dijual komo. Bayi imah itu yang dijual mah. Beli ke masjid ame ngalegaan. Ya, saya doakan dulu al abror lega heureun, lega tempatna heureun ku rahmat Allah. 3 kali dipanggil oleh Allah. 1 musim adzan, yang barusan ke masjidlah sebelum dikemasjidkan, sholatlah sebelum disolatkan. Biasakan sholat itu di belakang imam, sebelum sholat dan disolatkan secara acak dan paksa di depan imam. Terlebih sekarang ada tamu Allah, hadiah dari Allah, bersyukur ada ahli Quran di sekitar kita, jaga lahir batinnya. Lalu panggilan yang kedua terkait dengan Pak Asep, panggilan haji dan umroh. Tulis bu quotes-nya, buat stimulus. Saya insya Allah Agustus pergi lagi. Allah memampukan yang mau, tapi belum tentu memaukan yang mampu. Pak Asep bersyukur mestinya 2024 ya. Allah percepat. La mani'a lima ataita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dal jad min kal jad. Kalau Allah sudah berkehendak, Pak Asep, siapa yang mau menolak? Maka kalau ibu sudah punya materi, sudah punya rumah, normal pekerjaan, tidak ada sedikit pun niat untuk menjadi tamu Allah, tunggu apa yang Allah akan kasih. Allah memampukan yang mau, belum tentu memaukan yang mampu. Ini masalah takdir Pak Asep. Maka saya kasih motivasi, teu era ku sinetron tukang haji naik bubur. Aya geningan sinetron SCTV, tukang haji naik bubur. Komo Pak Asep tentara. Tukang haji aja naik bubur. Tukang bubur naik haji meureun kiai ceramah can sarapan teh sok tibarali. Niatkan semoga barokah walimatus safar Pak Asep Junaidi terpapar menular kepada kita, berkahnya kita besok-besok lusa kita dipanggil oleh Allah menjadi tamu Allah. 1 panggilan sholat. Kenapa Mekah berkah? Semua on time sholat di situ. Kalau adzan berkumandang. Kalau Al-Abror dan sekitarnya pengen berkah, ke masjidlah ketika adzan berkumandang. Ingin Al-Abror dan sekitarnya berkah, jangan berhenti bacaan Quran. Maka Mekah, perhatikan, selalu sholat orang-orang di situ tepat waktu. Ada orang yang nggak suka Islam memperhatikan carut marut kegiatan di Mekah, pabelit di lemah teh. Tapi dak ku Allahnya diaturnya. Sampai ada orang mengkritisi, itu bagaimana menertibkan ribuan manusia di setiap harinya? Tinggal cek saya teh waktu adanya. Tertib secara otomatis. Jadi kalau ingin hidup tertib, tertibkan sholatmu, nanti Allah tertibkan kehidupanmu. Setuju? Bacaan Quran. Kita kalau pulang umroh, selalu ada anjuran berwakaf Quran. Temacage minimal udunan wakaf. Kenapa Mekah, Madinah berkah? Karena ada sholat berjamaah dan bacaan Quran yang tidak pernah berhenti di situ. Kita kan ada Al-Asas, rumah Quran, di sini apalagi. Yang ketiga, ingin hidup berkah bu? Ingin kaya, ingin berkah. Orang berkah pasti kaya. Punya anak, punya cucu, punya generasi, ingin pinter, ingin soleh. Orang soleh pasti pinter, tapi orang pinter minum tolak angin. Lihat iklannya. Betul tidak? Ibu pengen tahu gudang orang pinter? Ini dekat kita, LP Sukamiskin. Coba ibu masuk ke dalam, itu orang pinter semua mayoritas. Nganti soleh. Saya sering ceramah di dalam itu. Panaha arasup ka dia, lepat rumus Ustad. Ukur pinter tapi teu soleh. Pakai rumus yang mana Pak? Min kali plus. Niat jahat, cara ngajabat sama dengan min. Tadinya suka kaya jadi suka miskin. Bandung kan kemarin lebaran, khawatir Bandung mau takbiran. Saya juga ngurus yatim piatu. Bandung kemarin yatim piana. Nya, ke wali kota coba kena musibah. Ngaji wajib ngaji. Min kali plus sama dengan min. Plus kali min, min. Anak jalanan yang saya coaching, saya ajak ke masjid. Tadi yang nanya, Ustaz masih di Baitul Syukur?
masih kajian budak rehabilitasi di situ. Niatnya udah bener Pak, caranya karena sayanya sibuk jadi kurang tergarap. Makanya ya sholat subuh genep rakaat atuh. Niat hijrahnya udah kuat, cuman nggak ada pembimbing. Nya DKM laporan, tad baru daketa sholat subuhnya genep rakaat. Niatnya udah bener karena Allah, tapi caranya nggak mengikuti cara Rasulullah. Nya digebuk ku DKM atuh. Mazhab naon deui ieu? Zaitun makan sajajar ada laki, ieu mah sholat subuh genep rakaat. Pak, dua wae alus komo genep cenah. Kan rudat sih. Dua aja bagus, apalagi 6. Sia teu make ilmu. Datang anak buahna, bos kunaon jiga nu nyeri hate? DKM legeg cenah, aing keur maksiat teu ngagugat, aing rek taat dihujat. Ku saya we bos cicing maneh, geus diberesan ku Ustaz Epi. Maneh rek naon ka dieu? Rek hijrah atuh jiga bos, banyak Batman tobat Robin henteu. Rek salat nurutan bos, salat naon subuh, ieu mah rada ngarti, sabaraha rakaat 2. 2. Mana 2, aing wae nu genep carekan kok mesti 2. Min kali plus min, plus kali min. Awas eta rumus matematika eksakta. Komo min kali min mah plus. Apa filosofinya Ustaz? Kalau niatnya jahat, pasti menuntut caranya juga jahat. Plus bener eta teh penjahat. Suka miskin eta mah. Kita al-abrar dengan semangat halal bihalal. Terima kasih ya Allah dikasih kuota sisa usia. Panjang umur itu kurang umur. Ulang tahun itu hilang tahun. Disampaikan lagi Idul Fitri kembali dipitrahkan tong kokotoran deui. Kumaha carana Ustad? Tulis ini agak berat. Bongana diondang. Sing nyaah kanu ngewa. Harus sayang kepada yang benci Bu. Sing nyaah kanu ngewa, sing asih kanu dengki, harus cinta kepada yang mendolimi. Nanti siapa ponder tentang ini? Sing loba mere kanu koret, nanjak kabehnya punya. Sing nyaah kanu ngewa, itu seni menjaga kefitrahan. Sing asih kanu dengki, loba mere kanu koret, tong riweuh kunu eueuh, tong nyeri kunu leungit. Dir mantan, maafkan aku yang dulu. Tong ria kuno aya, da maot mah teu mawana naon. Istri cantik kita wafat ikut nggak? Bu, sayang sama bapak. Bapak wafat ikut nggak? Rek kawin deui moal. Tuh silih pelong berarti geus boga niat eudeuh ceuk. Nya sok we, da takdir eta mah. Boleh saya bertanya? Saya nanya, saya bertanya-tanya, kenapa ketika suami mau wafat ibu tidak ikut? Ibu apa BCL? Baunge, Bunga Cipta Lestari, sayang nggak sama Ashraf Sinclairnya? Curik nage 3 minggu tang ngajaran 2 tang. Kamari mah geus aya di PPJ jeung si Ariel leumpangan. Menikeuh teh. Kunaon jeung ieu? Kan sarua lalaki atuh. Ningali si Ariel jeung Baunga yang jadi aral. Baunga kemana nangis yang di Sandiaga waktu Ashraf wafat? Udah move on atuh Ustaz. Emang gampang move on. Ibu sayang sama suami? Aslina suka dikasih nafkah cara sama suami? Tisaha eta teh. Awas musyrik ti Allah. Loba janda garaya berarti menang rezeki. Nu lain ti salakina. Jadi ulah baperan Bu, nantinya koperan. Baperan itu bawa perasaan, koperan korban perasaan, baperan koperan tidak diubaran nantinya bagasi, bahagia enggak sedih iya. Ibu kamari merinding bukan karena covid, ningali TV tak lockdown kan, PPKM gawe nyawa remote, Rajo Ikatan Cinta, ningali si Andin yang saya ngajuru milu ngahujan, kan baper dulu lain wawun teu rudat heueuh nepi ka kecipirit ka busiatan atuh dulu lain rudat mata atau abi mah TV diganti ku set top box jadi parareup kan kabeh tah. Khotam Ikatan Cinta pindah bahasan karena layangan putus WTV langsung barageun ka salaki. Awas mun jiga si Aris beda si Aris teh indit jeung si Lydia selingkuhanana kan kakak Padokia
si Kinan tadi bawa watir meren bos, langsung ngambek, awas kalau si Aris rudet ibu-ibu mah. Ibu suka dikasih nafkah di sahaeta di Allah, sepakat? Ulah musyrik di Allah. Rezeki itu sudah tertakar, tidak akan tertukar. Seperti Pak Asep Junaidi, mestinya 2024 sudah ditakarnya tahun ini Pak, sing sehat weh. Saya juga nggak nyangka viral. Saya dengan beliau itu di Al-Latif, apalagi mudanya beliau keluar dari mihrab, mau ngimamin, nggak banyak ngomong, beliau mah fokus aja. Sekarang ketemu lagi, siapa yang mengatur pertemuan ini? Daun satu jatuh dari satu pohon yang lebat dengan daun, kalau sudah atur kering dan basahnya, jangan protes akan takdir. Saya juga ruas Pak, nah jadi viral. Saya tidak terkenal Pak Wawan, cuman orang terkenal mana yang tidak mengenal saya? Itu ujian terbarunya. Astagfirullahaladzim. Sampai lagi tawaf aja Pak Asjun, aya nu wawuh sora kan bari pembacaan tawaf tehnya aya orang nu wawuh Pak Wawan eta. Si mama bet ngandoakeun happy mah bakal loba nu kenal loba nu nyaah. Eta keur tawaf orang Ciparai, sarepi mending ngoncrang. Sama nih, itu asa di Mekah, asa di soreang cai teh. Ustaz cenah hayang dipoto di Bandung meni hesena Ustaz. Ku Allah ditakdirkeunna di dieu atuh keur tawaf teh dipoto we ulah. Mantap dicarekan ku Syekh Madinah, jamaah umroh Indonesia mah beak ku selfie cenah. Bener eta teh. Keur tawaf aya selfie. Tadi gugu sieun nyeri hateun. Nya sok atuh tawaf. Tapi ada kebahagiaan, Pak. Ketemu di negara orang di Mekah dengan tetangga sebelah orang Majalaya Ciparai. Hati tidak bisa bohong, bahagia Pak. Padahal dulur lain, wawuh henteu kakarek harita. Di negara orang Pak, ketemu dengan sedaerah, bukan tetangga dekat rumah, sedaerah. Ini halal bihalal perlunya. Perlunya halal bihalal itu, kebayang nggak acara ini mengantarkan kita reuni di surga yang sama kelak. Maka tadi ayatnya, wattaqu, takutlah, yauma, kepada satu hari. La tajzi nafsun an nafsin syai'a. Walaupun di dunianya sadapur, sasumur, sakasur, salembur, sagubernur, sagulung, sagalang, sagaleng kan ieu teh sawah baheula. Tapi di akhiratna teu bareng. Aya contohna ada Asiyah dengan suaminya Fir'aun. Sarumah, sadapur, sasumur, sakasur bareng teu di surgana. Asiyah dengan Fir'aun terpisah. Ada apa ini? Contoh yang lain, Nuh alaihissalam dengan anaknya Kan'an. Sadapur, sasumur, salembur, sagubernur bareng tuh di surganya. Dua tah, ada yang suami terpisah dengan istrinya, ada yang anak terpisah dengan ayahnya, ada yang suami terpisah dengan istrinya. Lut alaihissalam, istrinya walaupun istri Nabi tapi dia tenggelam di neraka. Tak tong nyeri hatian jadi ustad kan diuji ustad mah ku ti jero wae internal jika nu arenya ngomongkeun agama pamajikana mah saya baca sejarah wales we Nabi Nuh ge nabi hidayah mah urusan Allah. Maka ibu kalau mau hijrah, kalau mau berbuat baik Bapak, ada yang nyinyir, ada hater, ada netizen ngomong wae antepkeun we da ka surga mah teu ngaliwat ka imah si eta. Setuju Bu? Wales we jiga nu gelo. Jangan ingin dinilai, yang penting bernilai. Hati-hati statusmu menyebabkan amalmu jadi hangus, tergerus gara-gara modus tidak tulus bab status. Kabeh aya nama make status. OTW Al Abror, halal bihalal guys. Ada Ustadz Mujamil, ada Epi Effendi. Kuy guys ah. Teu nanaon ngan, nanaonan. Hirup tong kagok tapi tong ngagok. Mun teu nyaho tong nyanyahoa. Tong eraan tapi tong era mun teu wani tong wawani ya. Hati-hati statusmu terberangus, hangus, tergerus gara-gara status modus tidak tulus. Geus mah lockdown, iman down, kegiatan breakdown, pikiran suudon, efeknya smackdown atuh. Lumpatna kana oskadon jeung saridon. Anggap we lockdown mah cooling down, jalani dengan slow down. 2 tahun atuh Covid. So, tapi saya positifkan wabah, waktunya benar-benar beribadah. Virus harus lebih apik dalam masalah ngurus
Berwudulah sebelum diwudukan. Jadi saya mah kemarin Pak Wan nggak kena itu wudu. Sampai Pak Wali itu nanya, Ustaz cenah diriung wae teh teh sieun Covid, manya aloe eleh ku corona teh. Komo nusok ngaroko mah. Corona teh mungkin kan nusok ngaroko mah. Kadang kan corona mah nyerangna virus paru-paru. Jadi kan nusok ngaroko mah pas rek nyocot teh geus barolong cenah ieu mah. Tadi cocok ya mau sorangan. Punten kan nu ngaroko abi gosok. Loba pisan nu ngaroko mah kelebihanna. Padilahna loba. Nu ngaroko mah imahna tara kaasupan bangsat. Karena batuk sabeubeting atuh. Si bangsat mah geus dinyumput, geus dikebrong reungit. Goblok si eta can molor. Batuk we, mentak istiqomah ngaroko teh. Terus nu ngaroko mah tara pikun. Karena ngorok keneh geus maraot. Tara diudak anjing nu ngaroko mah. Dua lengkah ngagedebru dan napasna ponok. Ada itu yang ngomong ke saya, Ustaz Evi teh ngaroko wae cu. Tapi anu rock and roll mah langsung negur. Ustaz Evi ngaroko wae, hayang paeh. Paeh mah seungeut deui we cu urang teh kan moal korek. Nu ngaroko mah loba pisan dalihna teh nya. Tak corona mah tara nyerang kan nu ngaroko mah. Karena kan paru-paruna geus bolong otomatis. Jadi cek corona teh asa percuma nyocos ieu mah. Gitu. Yang penting, yang prinsip jaga wudhu. Sebelum diwudhu, Ibu, Bu, taqabbalu minna wa minkum minna aidin wa faidin. Mohon maaf lahir dan batin. Ibu ingin cantiknya dari dalam, inu modakna. Insya Allah. Gelis henteu peureuh teh. Wudhu iroh. Sese banget. Ai ka skincare menta jak laki wani jeung malototna mana aja tah skincare friend cantik mah relatif nu mutlak nu goreng mah. Setiap orang bisa beli kosmetik tapi bisa nggak beli cantik. Jaga wudhu Umi Pipik Peggy Melati Sukma Oki Teh Nini jaga wudhu teh kapun bojo tingali glowing tah apa eta nu eta tah nu anyar tah aduh nu anyar abi mah teu kasep jiga bapangan payu. Orang al-abror gararan tangan mubajir. Pak Wawan hiji we tiba heula. Pak Ajis hiji we cabangna. Pak Umar seberiji Pak Umar? Perkuat pusat, perbanyak cabang. Allahu Akbar. Keur nuanian. Tong serius ting buah, nu serius mah nu manaot. Sama teu kasep ngan payu. Eta unggul beda nasib jeung orang al-abror teh. Bu, ai nafkah ti saha Bu? Sepakatnya ulah musyriknya. Ya Allah. Si bapak nu saha? Matak maot ge teu ngilunya. Dan nu au. Ibu ingin kaya? Ingin berkah? Ada orang miskin gara berbagi nggak? Ada nggak orang melarat gara-gara sedekah? Kenapa orang donor darah sehat? Karena selalu diberi darah baru. Yakin? Ibu ingin sehat rumah tangga? Sedekahkeun salaki teh. Ame harampang. Hese jeung ibu-ibu mah. Baper. Salaki maot ngilu teu? Henteu. Malah ibu ditanya, "Musaki maot teh kawin deui?" Edeuk. Nya sok we. Ayeuna balikeun pertanyaanna. Mun salaki sameme maot kawin deui meunang teu? Tuh kan caricing egois. Bu loba nu salaki maot ngabatin tah stroke gula darah pikiran hayang kawin teu meunang izin. Leket teh maot teh. Ai salaki maot beak idah ibu kawin deui. Nya salakina teh ngajungjurigan atuh. Maneh mimin kawin deui min. Ah cenah soal si AA ieu teh. AA teh kan geus beda alam. Penasaran. Mana egois min. Aing ngamari maot ngabatin hayang kawin teu meunang izin ti sia mimin. Ai sia kawin deui. Teu naon tapi ranjang meunang nganyuk aing di Kolombia. Wah di ngojok. Kan jeung sia nganyukna ge. Tenang moal ibu rumah tanggana. Moal dijungjurigan jurig salaki. Tah ame ibu salaki maot rumah tangga tenang ibu sing bijak.
titah deui salaki kawin sama meh maot. Tenang berasok. Ini bocoran Bu dari pusat Bu. Wa basyiril ladzina amanu wa amilus solihati anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar kullama ruziqu minha min samarati rizqan qalu hadzal ladzi ruziqna min qablu wa utubihi mutasyabiha wa lahum fiha azwajun. Saya dapat bidadari surga kalau soleh. Ibu mun soleha dapat bidadara surga. Jadi salaki urang teh di akhiratna mau anu ieu deui. Ibu mun ke ka surga amin. Ibu rek make salaki nu ayeuna rek engke. Sok ngobrol we anggap eueuh nu ka dieu mah sok. Kalau ibu wafat biiznillah dengan izin Allah masuk surga, mau pakai bidadari surga, Bapak rek pakai bidadara surga ibu. Hah? Non juga nu teu pere Bu. Nya itu pamereti Allah Bu candak we. Pasti ibu milih nu itu nu ieu mah giung ayeuna ge. Tah silaturahmi teh kadang di jero rumah tangga teh rudet. Ibunya ka salakinya aslina ustad nya bae. Tapi loba ibu-ibu nu hudang sare ekspresi ningali beungeut salaki kieu tah. Kalau terjaga tengah malam, ibu lihat wajah suami, kunaon, ngaberi gidik, curhat ke ustad, gila ustad, baheula mah Pak Ajis teh six pack, cenah, anu mah jiga roti kadet, matak sepedahan wae, cowok prenagen atuh, hamil, coba kerekna, cenah, yo voice note-na dikirim ke ustad, set, dipencet teh, nyap kekerol iya sabu suara si bapak ngorok cenah teh orat teh coba ustad bentukna geus teu jelas mungkin sare disidik-sidik teh mana bungut mana butung komo mun sarena disarung cenah jiga dadar gulung cenah can hitutna tarik nepi ka ditanyakeun detail ustad kunaon cenah lalaki hitutna tarik aing teh jawab tongnya kamu nanya kamu bertanya-tanya nya heueuh da deukeut ka nami ka tuh curang ieu ge ngomong deukeut ka numik mah tarik si bapak itu na tarik heueuh da deukeut ka numik belah mana mikna eta deukeut lato-lato curang ibu-ibu mah rudet lah rek kitu wae curang ibu si bapak nangunyar di al abror jiga abi baheula di dieu teh lain soleh-soleh teuing ngahindari ibu di imah ganeng matak sok begadang we jeung Pak Wawan jeung Pak Edu di dieu lain soleh-soleh teuing ngahindari nu imah cacare kamu datang teh brewek kemana wae terus ngadongengkeun bapak-bapak teh di masjid teh heuh cenanya nu di imah mah ganeng can sare masuk da ibu-ibu mah mun geus mandi da lain geulis atuh tingali segala ditempelkeun anuk jiga Gajah Mada di dieu jiga anaconda mun rek sare teh bonteng bangkuang cau itu pamajikan runtah gede bage cek aing teh matak mulain karena Allah serudet lah aslina apa cok lamun apalagi para ustad mun istrina nggak siap mentalnya telat saeutik teh ADMN di mana ceng teh MCT mencret anas digas atuh ditinjak gas teh dalin tai ngubut ka imah geus di imah teh assalamualaikum buka waalaikumsalam gedebut teh di sare itu pamajikan patung selamat datang hana seluruhan balik tapi saya paham dan harus bijak perempuan itu tenang ya Bu ya kalau suaminya ada di rumah ya tong eta lah kunaon perempuan kalau dipoto sok darengdek mereka butuh sandaran jadi tenang mun aya salaki di imah teh matak pun bojo lamun teu ngilu sok dibere CTM we cina sare teu apaleun urang pulang anting ge kitu teknikna teh Pak. Jadi bukan karena Allah itu kenapa lelah karena tidak lillah ningali si bapak geus kitu bentukna komo nu nguseup wae mah dibalong we Ustaz Nabi teh geus hampir 30 tahun rumah tangga jeung si bapak teh terus masalah nama abi teh pernah cenah dipelong 3 jam jika manehna melong kukumul apa kukumul pelampung pancingan yang kikituan ya jadi si bapak teh mun geus balik di kantor teh langsung nyokot jejer langsung ka balong kitu we kana kukumul si ibu teh timuru
jealous. Ustaz cenah tingali kana kukumul mah 3 jam bapana teh abi masalila jadi pamajikanana teu pernah dipelong 3 jam jika kukumul berarti temuru Pak Asep. Ceu ate ibu bet eleh geleng ku kukumul mun si bapak balik ibu asup kana jolang caian beheungna dikenuran ibu ngegea panitik terus ibu kikituan. Alhamdulillah Ustaz dicabok heueuh da lain kukumul nya silaturahmi teh hese mun teu dibingkai dirangkai mah lalai dan terbengkalai maka perlu ngariung kieu teh ulah ngariung di dunia unggul tapi na kudu ngariung di akhirat. Ada yang suaminya terpisah dengan istrinya Nabi Lut punten. Ada istrinya terpisah dengan suaminya Asiyah. Ada ayah terpisah dengan anaknya Nuh. Ada anak terpisah dengan ayahnya Ibrahim. Ayah nu kompak dua anak asup neraka salaki pamajikan. Wa mra'atuhu hamalatal hatab. Ada nu ideal Ibrahim kama barokta ala Ibrahim. Istri, suami, anak semua masuk surga. Seberkah keluarga Ibrahim. Saya doakan al-abror seberkah keluarga Ibrahim. Cik, balik deh ke ibu-ibu. Ibu-ibu, ningali contoh nu bieu opat tah. Anak ka surga, bapak ka neraka, suami ka surga, istri ka neraka. Ibu, mun milih keluarga, rek keluarga nu mana? Tinu pilihan nu bieu. Ibrahim sepakat? Deal. Tong dirubah di. Apa tuh Ibrahim pamajikanan sabriji? Bismillahan Pak supaya bareng nggak surga. Setuju Bu? Allahu Akbar. Ruwaseun tah nya mantang tong sok tergesa-gesa pikiran heula. Ibrahim teh dua ibu yang rumah tangga juga rumah tangga sa Ibrahim pret telat saeutik langsung nyeun status kemana nyalik sik teh ya Allah langsung tahajud. Kalau suamiku masih baik untukku, kembalikan dia padaku ya Allah. WA-na teu aktif. Tapi kalau suamiku sudah tidak layak untukku dan membersamaiku, tetapkan dia di sisimu. Paeh we salakina teh dan ditetapkan di sisinya. Ibu sok jahil ngadoakeun teh. Sing ari kelasnya bunya. Bu, bae si bapak kawin deui. Anger aduh paedu geus ngesang mere pemahaman. Entak bapak sing geus aya mah entong ria kawin deui teh ibadah. Cempling we cempe tapi eling tong dibejo-bejo abi kawin deui teteh riweuh cempe we nya siapa teu waranian orang geus di masjid we di masjid lah. Takutlah kepada satu hari iya wattaqu yaumal la tajin nafsun an nafsin syai'a wala yuqbalu di sana permohonan proposal apapun wala syafaatun termasuk syafaat wala yukhadu minha adlu wala hum yunsarun. Tidak jadi seperti kita punya Hotman Paris ketika ada masalah di dunia. Tidak bisa main pengacara di sana kecuali amal kita sendiri. Maka kerugian kenapa banyak kerusakan dan kerugian di muka bumi bab silaturahmi ma Al-Baqarah yang ini alladzina yanquduna ahdallahi min ba'di mitsaqih. Itu kebiasaan orang fasik. Ulaika humul khasirun. Mereka orang-orang yang memutuskan apa yang sudah Allah kuatkan menjadi akad. Wa yaqtauna, tapi mereka ma'amarallahu putuskan perintah itu. Salah satunya perintah silaturahmi. Kalau hidup ingin sukses, guys, tong loba HS. Kena tiis juga S. Stres, hudang sare ngandalkeun Askes jeung BPJS. Mun hirup yang sukses buka akses, lobaan CS, gawe progres. Anu protes proses, insya Allah sukses. Saya saksi hidup beliau, beliau saksi hidup saya. Berangkat dari Al-Latif, nggak nyangka ya, jadi punya takdir seperti hari ini. Beliau jadi endorse-nya, ambasadornya KAF. Kalau saya lihat di IG-nya, saya juga Pak. Karena kita sama-sama berminyak. Karena glowing itu tipis alir dengan hinyai. Kita dapat endorse dari KAF, KAHF. Wah, San Mujamil, keren Eta teh Pak. Saya ge reuas kana ngeusnakeun. Nah, saya teh jadi cowok jajak kalau heron kasiro. Saya dari topi sampai kaos kaki leuwihna sapatu Gucci teu meuli Pak Wawan. Kunaon ku silaturahmi. Tambah doa orang tua Pak Haji si Mama. Happy mah mun soleh cenah. Kamu mana ge?
bakal banunya umroh tinggal ngomong aslina apa wawan. Keluar negeri pulang anting gratis, terakhir aya kondangan dari Thailand. Cuman saya nggak pergi karena orang Thailand lalumpang ka dieu ka Borobudur. Nyata biksu-biksu menyaurang ka ditu. Sambut lah saya. Itu doa orang tua. Umroh tinggal ngomong cenah epi mah. Luar negeri pulang anting gratis, aslina apa wawan. Dahar di mamana teu mayar. Tak saksina pun bojo. Kita makan di mana yang bayar? Selalu dibayarnya sama foto. Bu berapa semua? Nanggap sepi cek saya teh. Untuk ustad tuh kedah. Nyunggen foto saling video sama menit. Kanggo bumper. Oke guys, jangan ngaku ke Bandung kalau belum mencoba bakso tulang iga sanguan. Tiap kadinya Bu Yeni terang mayar. Nelpon dong ngasih mama, mama doa mama diijabah. Epi dahar di mamana teu mayar. Nah hanya bisa gitu, siapa banget pikarunyaeun. Mata hirup teh kudu pikarunyaeun. Ame teu mayar. Endorse Pak, ambasador. Dia ke Asbul pulang dari Piadeg. Tadi di mana? Di abroad, dia pakai jaket anyar. Teu meuli. Maka silman koto aka, sambungkan yang terputus denganmu. Pasep wilujeng angkat menjadi duyufullah. Panggilan yang pertama tadi panggilan apa? Panggilan Allah, salat, geus araloh can sekolot teh. Kapungkur makan gitu. Neng aa, pasep geulit terus araloh can. Apa yang dimaksud? Salat, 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 salat. Ibu pernah ningali lauk lelempangan di PPJ BIP? Lauk man akuarium we. Waririn Allah, Allah, Allah. Rizkina neangan didatangkeun. Pun bojo nelpon AA para blauk beak menkol heula meuli. Lung. Saya pernah diundang Ustad ke hajatan besar. Orang kaya yang ngundangnya boga balong lauk pawawan aya saung na luhur balong teh. Diuk di dinya. Di pasian bala-bala bit. Ningali lauk keur wirid jadi ternyuhnya cara Allah mengatur rezeki makhluknya. Bala-bala teh sagegel ku abdi. Pasep sagegel dikalaukeun. Saya eta nu ngagerakeun abdi mere bala-bala ka lauk. Lauk mah gawena Allah, Allah. Aya teh lauk amek-amekan dikasih bu. Goblok, turunkan harga. Allah. Allah sok lauk tingali Allah, Allah. Wirid we dikrullah. Eta bala-bala jatah saya ge dibagi dua. Lu reuah saya lauk tiga lumba-lumba ngajleng mana cengekna alah minta cengek mahal ganti we ku sireum hideung sarua ladana. As-salatu lidikri, tenang hati itu dengan salat. Maka kalau panggilan Allah berkumandang salat. 2 haji dan umroh. Bersyukur Pak, saya masih ngantri uroda mahal keneh. Tapi tidak bisa ngamu tawifan mameureun, bisa aya jatah mah, tapi kalau belum waktunya Pak, bersyukur dipercepat. Bekal yang 2 itu untuk panggilan Allah yang ketiga, kematian. Ibu, Bapak, apal Mang Oded, wali kota Bandung, Allahu yarham, sepakati ya, semua hafal meureun. Wafatnya hari apa? Di mana? Tos ibak gaduh wudu cek si umina sengit ustad di parfum mangodet deh. Syukrul wudu teras ke masjid langsung calik tahiyatul masjid teras intidor 2 rakaat ngantosan khotib naik mimbar. Ternyata beliau yang berkehendak jadi khotib. Betul kata Pak Asep. Teu apa wali kota apa maot Pak. Kok mau urang rakyat. Saya dapat telepon dari Mujahidin, Ustad kersa ngimaman ingat ka Mang Oded kanu lain we. Mautna dinten Jumat tos salat husnul khotimah. Panggilan Allah yang ketiga kematian. Teu lami ti harita Eril saha tah? Putrana Pak Gub. Ngobrol heula halal bihalal heula seminggu sebelum kejadian di Intercontinental, popotoan heula. Teu apa? Abi ge curiga. Ningali ibu-ibu di carahayaan kieu. Teu apa. Ibu hoyong ka surga. Daek teu initna ayeuna. Tuh kan embung. Rudet jeung ibu-ibu mah hayang ka surga tapi embung initna.
Rek jalan mana ya? Boga orang jero, boga kalauhan. Mistis eta mah syarat mati itu tidak harus tua, sakit dan miskin. Maka berwudulah sebelum diwudukan, salatlah sebelum disalatkan, penuhi panggilan Allah termasuk haji dan umroh. Tidak ada orang miskin gara-gara sering pergi, tidak ada orang melarat gara-gara sering ziarah. Saya doakan berkahna walimatus sabar Pak Asep, ibu, istri, dan kesuksesan anak-anaknya menjadi keberkahan kita juga. Pak Asep, tenang Pak Asep, saya mau mewakili Pak Asep. Hitung-hitung sambutan. Ya, kalau Pak Asep dan keluarga yang mau jadi tamu Allah ini pernah ada kesalahan, dimaafkan ibu-ibu, bapak-bapak dimaafkan, aman Pak Asep, tinggal komisina, dia maafkan Pak Asep. Sing jongjon Pak Asep. Ihram itu layaknya halal bihalal. Bu, boleh nanya 5 menit lagi, saya sono kene. Kenapa kalau berbuka puasa itu bahagia banget Pak Umar? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ada naon utara dijawab? Adan maghrib pas buka puasa. Kabe doana Allahumma nakasubtu. Sepakat ya? Bahagia ku teh manis ge. Karena sudah taat sehari itu, bukan teh manis seblak yang karedok pasreng lain. Bahagia karena taat sehari itu. Coba nutup puasa pas adan maghrib, hambar dong. Kamari teh nu diharamkeun teh nu halal pas Ramadan teh ayeuna aya halal bihalal, hayu urang halalkeun deui. Yang pernah kasih geung ka ingeung-ingeung ka gedag goyang-goyang ka sebat ka sabit ka sebut ka sabet-sabet, mohon maaf kita satu masjid satu komplek pasti aya wae lah nu kieu mah aya meureun. Da urang mah geringna tetangga bangun rumah urang asam urat. Pawawan beli mobil baru urang setruk. Ngadenge tatangga kawin deui urang pingsan aja euceur udah terudet teuing. Teu kudu ku kopi euceur mah ningali batur maju ge maot. Tapi sing aya eta senang melihat orang susah. Taqabbalu minna wa minkum. Ja'allahu wa iyyakum minal aidin wal faidin. Jangan tidak dimaafkan, jangan malu minta maaf biar pulangnya harampa. Maka Pak Asep pamitan karena rek ihram mah Pak Asep calana wae kudu dibuka. Karunya di penjara seumur hidup di tanah air, di itu mah bebas ke dua wiper teh. Merdeka ke. Nu halal aja jadi haram Pak Asep. Komo ieu haji. Mantak dihapunten Pak Asep secara keluarga dihapunten. Dia aman Pak Asep. Ngaran ibadah haji umroh mah kontrak mati. Kalau ibu naik pesawat take off eta teh geus kontrak mati, maka mengkel wudu Pak Asep, moal tasbih juga bawaban ame tenang hate wiri. Tong ngobrol na kapalnya olan TV. Di mah aya TV mah. Wirid we. Tong badegong kamu tawif. Eta jelema abong beunghar sombongna eta. Na kapal. Embung diatur ku pramugari teh. Diukna teh sangeunahna we. Nu beunghar tapi bodoh. Ku pramugari ge sampean pelayan. Saya raja penumpang. Bebejalah kamu tawif, Pak. Mau kemana Pak? Si pramugarina bebeja minta tolong kamu tawif. Ustaz Devi itu cenah hese, eta mah rada bedegong, sombong. Bapak mau kemana Pak? Mau umroh. Umroh mah dipengker Pak, dipayun mah ka Belanda cek saya teh. Pindah Pak Wawan. Padahal kapanan eta keneh. Tak ripuh ibadah teu mawa ilmu, na kapanan ge kasiksa. Tak bismillah Pak Asep. Diwakilan ku pribados ya, sapaket jeung halal bihalal. Mudah-mudahan jantan mabrurah. Labbaik Allahumma hajan, labbaik Allahumma umratan, labbaik Allahumma labbaik. La syarika laka labbaik. Tok mawa kamusrikan, keluarga PHP-keun we ka tatangga. Insyaallah dijaragaan. Siap Bu, Mbak menjaga rumah Pak Asep? Hubas lain, hubungan baik sama tetangga. Tong mikiran Coldplay Pak Asep. Ini terjelas tiket nangge Coldplay Pak. Barudak keur ngararat hayang tiket Coldplay, sia teh ka masjid teu make tiket mah ceuk urang teh. Fokus inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Biar ibadah hajinya tidak lelah, harus lillahi rabbil alamin. Biar bertahan harus bertuhan. Biar tidak mengeluh harus mengallah. Muntang manteng ulah monteng. Kitu we bekal manasik di abdi mah. Berat ibadah haji teh. Coba mahal, coba ninggalkeun keluarga. Maka tadi harus sekali saya melihatnya. Kalaulah saya tidak kembali lagi, ikhlaskan. Insya Allah Pak Asep, wih deui.
karena hanya doa yang merubah takdir. Duh, keungeunahna ya ceramah kudu eureun sajam. Karaoke gitu menang leuwih ti sajam nya Pak Jisnya. Sok karaokean kan ya Pak Jis? Karaoke kalau sajam Pak Umar diingetin sama PL-nya tuh. Pak, sudah 1 jam Pak, mau ditambahin nggak? Rugi jadi ustad teh. Coba penyanyi dangdut sajam. Saya ember tak saweran lagi. Urang mah hahaha dalahar baralik eta teh. Tapi sok aya nu pas seleket bawawan bisa depi cenah hari di bumi sok heureuy sareng bojo. Sebenarnya gawe, ayeuna tanya Pak Asep teh. Pak Asep kan tentara. Pak Asep di bumi sok baris berbaris teh. Sebagai gitu kolonel gitu. Kasih ibu barudak, siap gerak. Mama barudak. Geradahan. Gerak. Keburu imsak atuh. Henteu meureun Pak Asepnya. Sok tukang beca tanya sok beca teh di mana ngadat ya atuh ustad gawe cenah dibaheurin di kudu bebecaan nyoba ngontrak bararahe nya ustad ge sarua meureun nya Pak Umar ustad teh Pak Umar kalau ada hajat sama istri malam Jumat sok hamdalah heula teh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Istriku, innal hamdalillah nahmaduhu wa tuh kabur adaan subuh ya adusna tong serius ting ah orang abror mah serius di baheula ge kayak nu kahuruan mah ditulungan oh nah eta hadapan masjid kahuruan auzubillah teu ditulungan oh mah datang sambutan kaburu tutung tong serius ting ah geus saja mah sakitu we ti abi mah aya tomat aya peuteuy tamat euy kaci situ meuli kopeah sakitu we kaseke ponok kaseke panjang pambrokna di Cisitu ceramah rek ponok rek panjang da anger budgetna mah ngan sakitu ieu teh 2 judul Pak Asep 2 judul ya teh can konfirmasi ka Pak Ajis Pak Asep cerdas disapaketkeun efisien aya tentara mah nya perhitunganna edan 2 judul tadi ini sad hati-hati sad ngeri cerdas Pak Asep nuhun ilmuna Pak Asep jaba halal bihalal jaba syukuran budak opat ya teh nu kuliah nu katarima di kedokteran di Unhan teh opat kuduna mah ieu teh nya bae lah meureun mampuna sakitu da ibadah mah samampumu kan Mas Tatung geus Pak Asep lancar Pak Asep kalau ingin lancar lagi Pak Asep perginya minum Vegeta Pak Asep lancar bisanya Allahumma yassir wa la tu'assir Allahumma yassir lana umurana. Semoga hajinya mabrur, ibadahnya diterima, dosanya diampuni, tijarohnya diberkahkan, apapun itu profesinya. Ustaz, jazakallah Ustaz, jauh di mata dekat di doa. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma zakirna minhum manasina wa alimna minhum mazahirna warzuqna tilawatahu anna alaihi wa atrafana waj'alhu lana hujatan waj'alhu lana hujatan ya rabbal alamin. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika Allahumma hajan mabruran wa danban maghfuran wa sa'yan mashkuran wa tijaratan lan taburan. Saya Pependi mewakili istri Ibu Deti walaupun tanpa disponsori ongguan dan marjan mengucapkan taqabbalallahu minna wa minkum syamana wa syamakum yaqallahu wa iyyakum minal aidin wal faidin. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Sengaja, mohon maaf, ceramahnya nggak dipanjang-panjang. Trik epi-epi apa yang dionan deh. Ai covid ke ustad mah pawawan kosong piduiteun. Eueuh nu ngonang. Jumatan teu meunang, pengajian dibubarkeun. Nah Ustad Epi jadi genut, mangan masker, ngadaharan masker. UMKM usaha maneh kumaha maneh. Tapi tidak ada takdir buruk. 2012 itu kiamat. Hoax dunia, Mama Loren yang mengeluarkan fatwa bahwa 2012 kiamat. Alhamdulillah Mama Lorena nu maot. Urang na henteu. Kemarin Covid juga. Sebelumnya Krismon teh 98. Pak Wawan, Pak Ajis kadon memotoran weh. Berarti memang geus teu kapangaruhan ku kaayaan. Memetik arti menuai hikmah biar usianya berkah. Punten ini analogi lapangan ya, karena saya mah dados dakwah on the street. Waktu Covid dengan izin Allah saya nggak kenal Pak Wawan. Saya mau berbagi pengalaman menyikapi wabah bising aya deui.
kunaon nu gelo teu beunang ku corona. Kata rucingan ame teu asa jumaahan. Sok jawab. Ternyata aya kearifan di karakter ODGJ. Kenapa ODGJ tidak ada yang kena terpapar wabah corona mana datana? Ternyata dia teh disiplin, jaga jarak jeung sasaha. Sok aya teh nu gelo halal bihalal, reunian, buka bersama. Nu gelo mah independen we kitu. Be yourself, jadi dirinya. Terus ibu ingin sehat, belajarlah sama orang gila. Sehat sok, teu di masker, teu di sanitizer ge, lelempangan we seger. Karena teu mikiran nu teu perlu dipikir. Teu boga sawah ge, moyan we di sawah saha. Tara nanyakeun ieu tanah sengketa teu, ieu bade dijual sabaraha? Ah cicing we dihareup. Tara nanyakeun sertifikat, diusir ku nu boga imah teh, ka ditu sia. Cicing di kebon saha we. Sakapeung di Arca Manik macet sugan teh naon? Nu gelo sare tengah jalan. Polisi ge ngelehan bung saruana meureun. Sakapeung Ustad izin da saya teh jelemanya. Sok timuru kan nu gelo. Meniheunah hirupna aman nyaman sunggan mah sultan mah sia eta mah. Sarena teh di toko saha di trotoar bebas, tapi sagelo-gelona nu gelo Bu. Mentas mah culang cileung. Hujan ngiuhan. Ai urang teh gelo kadon hujanan. Memetik arti menuai hikmah dari kisah sederhana barusan, punten fokus. Berapa giga lagi usia? Kuota sisa usia kita. Usia itu tulisannya nggak jauh dengan usai. Sok perhatikan. Usia tulisannya nggak jauh dari usai. Mentak Pak Asep biar ada speechless. Ada kemungkinan saya kembali lagi. Semoga ada kemungkinan tidak kembali lagi. Karena 3 kali dipanggil oleh Allah. 1 musim adzan. Berapa gajimu sampai kau meninggalkan sholat? Maka yang malas sholatnya silakan umroh ke Samsat, Carrefour, Kiara Condong. Itu stopan terlama di dunia versi on the spot. Saya kalau ada jadwal jalur situ harus preparing 2 jam sebelumnya. Kemarin di Bapenda saya ngisi macet anggrek ka Bapenda ge. Saking lamanya stopan itu dimanfaatkan sama orang-orang yang nyari duit, nu ngamen, nu jajanan budak, lato-lato, termasuk topeng monyet Pak. Nareret ke monyet, monyet sholat Pak Wawan. Di stopan monyet sholat. Saya teh Ustad nanya, Mang aya teh monyet sholat naon leuwih getol ti Ustad? Sholat sunat lampu merah. Ya sholatnya nggak kenal adzan, tiap lampu beureum tiap sholat. Cai teh hadis riwayat saha bae da monyet lah. Tong dibid'ahkeun. Tapi hikmahnya apa? Saya ceritakan ke anak-anak. Coaching klinik, barudak hari gini belum sholat, mana ulin ke Samsat. Monyet wae sholat. Berapa gajimu sampai kau tidak meninggalkan sholat? Yang unik lagi dari kisah klasik barusan bawawan, si monyetnya nggak sholatnya mau kenceleng. Mapai ke motor, ke mobil ngetrok kaca, dikasihlah uang Pak Umar 5.000, 2.000, nu aya di nalaci. Hai duit nanti dicokotna hasil sholat monyetnya kudu juga monyet. Bari tara sholat. Saya jadi inget teori Darwin ya teh. Bener monyet jadi manusia, manusia jadi monyet teh, ningali fenomena eta. Tapi hikmahnya apa? Sholatlah sebelum disolatkan. Tadi saya cerita sama Gurunda Ustadz Bunjami. Ustadz saya dulu berangkat di sini qiyam 1 juz itu di sini sama Ustadz siapa? Furqon. Siapa yang itu teh Ustadz? Yes, anu Sukron. Wah, dia. Saya bisa menangis Ustadz. Taraweh 1 juz, peluh kedua dari jam 10 sampai jam 3 sama Ustadz Sukron. Saya bisa menangis 1 juz. Ustadz kenapa? Cangke. 1 juz Ustadz tuh cangke. Bapak-bapak ngelehan. Ini pengalaman spiritual di sini. Saya juga dapat umroh di sini nih, bayi Pak Hari dulu dengan Ustadz Imam Nuryanto. Ini sejarah bagi saya. Maka ngestong dirubah. Geus tong dijual komo. Baik imah itu anu dijual mah. Beli ku masjid ame ngalegaan. Ya, saya doakan dulu al abror lega heurin, lega tempatna heurin ku rahmat Allah. 3 kali dipanggil oleh Allah. 1 musim adzan yang barusan, ke masjidlah sebelum dikemasjidkan, salatlah sebelum disolatkan. Biasakan salat itu di belakang imam, sebelum salat dan disolatkan secara acak dan paksa di depan imam. Terlebih sekarang ada tamu Allah, hadiah dari Allah, bersyukur ada ahli Quran di sekitar kita, jaga
lahir batinnya. Lalu panggilan yang kedua terkait dengan Pak Asep, panggilan haji dan umroh. Tulis Bu quotes-nya buat stimulus. Saya insya Allah Agustus pergi lagi. Allah memampukan yang mau, tapi belum tentu memaukan yang mampu. Pak Asep bersyukur mestinya 2024 ya. Allah percepat. La mani'a lima ataita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dal jad min kal jad. Kalau Allah sudah berkehendak, Pak Asep, siapa yang mau menolak? Maka kalau ibu sudah punya materi, sudah punya rumah, normal pekerjaan, tidak ada sedikit pun niat untuk menjadi tamu Allah, tunggu apa yang Allah akan kasih. Allah memampukan yang mau, belum tentu memaukan yang mampu. Ini masalah takdir, Pak Asep. Maka saya kasih motivasi, teu era ku sinetron tukang haji naik bubur. Aya geningan sinetron SCTV, tukang haji naik bubur. Komo Pak Asep tentara. Tukang haji aja naik bubur. Tukang bubur naik haji meureun kiai ceramah can sarapan teh sok ti barali. Niatkan, semoga barokah walimatus safar Pak Asep Junaidi terpapar menular kepada kita berkahnya. Kita besok-besok lusa kita dipanggil oleh Allah menjadi tamu Allah. Satu panggilan sholat. Kenapa Mekah berkah? Semua on time sholat di situ. Kalau adzan berkumandang. Kalau Al-Abror dan sekitarnya pengen berkah, ke masjid lah ketika adzan berkumandang. Ingin Al-Abror dan sekitarnya berkah, jangan berhenti bacaan Quran. Maka Mekah, perhatikan, selalu sholat orang-orang di situ tepat waktu. Ada orang yang nggak suka Islam memperhatikan carut marut kegiatan di Mekah, pabelit di lemah teh. Tapi dak ku Allahnya diaturnya. Sampai ada orang mengkritisi, itu bagaimana menertibkan ribuan manusia di setiap harinya? Tinggal cek saya teh waktu adanya. Tertib secara otomatis. Jadi kalau ingin hidup tertib, tertibkan sholatmu, nanti Allah tertibkan kehidupanmu. Setuju? Bacaan Quran. Kita kalau pulang umroh selalu ada anjuran berwakaf Quran. Temacage minimal udunan wakaf. Kenapa Mekah, Madinah berkah? Karena ada sholat berjamaah dan bacaan Quran yang tidak pernah berhenti di situ. Kita kan ada Al-Asas, rumah Quran, di sini apalagi. Yang ketiga, ingin hidup berkah, Bu? Ingin kaya, ingin berkah. Orang berkah pasti kaya. Punya anak, punya cucu, punya generasi, ingin pinter, ingin soleh. Orang soleh pasti pinter. Tapi orang pinter, minum tolak angin. Lihat iklannya. Betul tidak? Ibu pengen tahu gudang orang pinter? Ini dekat kita. LP Sukamiskin. Coba ibu masuk ke dalam. Itu orang pinter semua mayoritas. Nganti soleh. Saya sering ceramah di dalam itu. Panaha arasup ka dia. Lepat rumus Ustad. Ukur pinter tapi teu soleh. Pakai rumus yang mana Pak? Min kali plus. Niat jahat, cara ngajabat sama dengan min. Tadinya suka kaya jadi suka miskin. Bandung kan kemarin lebaran. Khawatir Bandung mau takbiran. Saya juga ngurus yatim piatu. Bandung kemarin yatim piana. Nya, ke wali kota coba kena musibah. Ngaji wajib ngaji. Min kali plus sama dengan min. Plus kali min, min. Anak jalanan yang saya coaching, saya ajak ke masjid. Tadi yang nanya, Ustaz masih di Baitul Syukur? Masih kajian budak rehabilitasi di situ. Niatnya udah bener Pak. Caranya karena sayanya sibuk, jadi kurang tergarap. Makanya ya sholat subuh genep rakaat tuh. Niat hijrahnya udah kuat, cuman nggak ada pembimbing. Nya DKM laporan, tad baru daketa sholat subuhnya genep rakaat. Niatnya udah bener karena Allah. Tapi caranya nggak mengikuti cara Rasulullah, nya digebuk ku DKM atuh. Mazhab naon deui ieu? Ai Zaitun makan sajajar ada lelaki, ieu mah salat subuh genep rakaat. Pak, dua wae alus komo genep cenah. Kan rudat sih. Dua aja bagus apalagi 6. Sia teu make ilmu. Datang anak buahna. Bos, kunaon jiga nu nyeri hate? DKM legeg cenah. Aing keur maksiat teu ngagugat. Aing rek taat dihujat. Saya we bos cicing maneh geus diberesan ku Ustaz Epi. Maneh rek naon ka dieu?
Rek hijrah atau jika bos banyak Batman tobat Robin ente rek sholat nurutan bos sholat naon subuh gimana udah ngerti sebar rakaat 2 2 mana 2 aing wae nu genep carekan kok masih 2 min kali plus min plus kali min awas eta rumus matematika eksakta komo min kali min mah plus. Apa filosofinya Ustadz? Kalau niatnya jahat, pasti menuntut caranya juga jahat. Plus, bener eta teh penjahat. Suka miskin eta mah. Nah, kita al-abror dengan semangat halal bihalal. Terima kasih ya Allah dikasih kuota sisa usia. Panjang umur itu kurang umur. Ulang tahun itu hilang tahun. Disampaikan lagi Idul Fitri kembali dipitrahkan tong kokotoran deui. Kumaha carana Ustadz? Tulis ini agak berat bongana diondang sing nyaah kanu ngewa harus sayang kepada yang benci bu sing nyaah kanu ngewa sing asih kanu dengki harus cinta kepada yang mendolimi. Nanti siapa ponder tentang ini sing loba mere kanu koret nanjak kabehnya punya sing nyaah kanu ngewa itu seni menjaga kefitrahan. Sing asih kanu dengki loba mere kanu koret tong riweuh kunu eueuh tong nyeri kunu leungit dir mantan maafkan aku yang dulu tong ria kunu aya da maot mah teu mawana naon istri cantik kita wafat ikut nggak bu sayang sama bapak wafat ikut nggak rek kawin deui moal tuh silih pelong berarti geus boga niat eudeuh ceuh nya sok we de takdir eta mah. Boleh saya bertanya? Saya nanya, saya bertanya-tanya. Kenapa ketika suami mau wafat ibu tidak ikut? Ibu apa BCL? Baunge, Bunga Cipta Lestari, saya nggak sama Ashraf Sinclairnya. Curik nage 3 minggu tang ngajaran 2 tah. Kamari mah geus aya di PPJ jeung si Ariel leumpangan. Menikeuh teh. Kunaon jeung ieu? Kan sarua lalaki atuh. Ningali si Ariel jeung Baunga aing jadi aral. Baunga kemana nangis yang di Sandiaga waktu Ashraf wafat? Udah move on atuh Ustaz. Tah emang gampang move on. Ibu sayang sama suami? Aslina suka dikasih nafkah cara sama suami ti saha eta teh awas musyrik ti Allah loba janda garaya berarti menang rezeki nu lain ti salakina jadi ulah baperan bu nantinya koperan baperan itu bawa perasaan koperan korban perasaan baperan koperan tidak diubaran nantinya bagasi bahagia enggak sedih iya ibu kamari merinding bukan karena covid ningali TV tak lockdown kan PPKM gawe nyawa remote lajo ikatan cinta ningali si Andin hese ngajuru milu ngahujeun kan baper dulur lain wawun teu rudat heueuh nepi ka kecipirit ka busiatan atuh dulur lain rudat mata atau abi mah TV diganti ku set top box jadi parareum kan kabeh tah khotam ikatan cinta pindah bahasan karena layangan putus WTP langsung barageun ka salaki awas mun jiga si Aris beda si Aris teh indit jeung si Lydia selingkuhanana kan ka Kapadokia si Kinan teh dibawa watir meureun bos langsung ngambek awas kalau jiga si Aris rudet ibu-ibu mah ibu suka dikasih nafkah di saha eta di Allah sepakat ulah musyrik di Allah. Rezeki itu sudah tertakar, tidak akan tertukar. Seperti Pak Asjun, Asep Junaidi, mestinya 2024 sudah ditakarnya tahun ini, Pak. Sing sehat weh. Saya juga nggak nyangka viral. Saya dengan beliau itu di Al-Latif. Apalagi mudanya beliau keluar dari mihrab, mau ngimamin, nggak banyak ngomong beliau mah fokus aja. Sekarang ketemu lagi, siapa yang mengatur pertemuan ini? Daun satu jatuh dari satu pohon yang lebat dengan daun, kalau sudah atur kering dan basahnya, jangan protes akan takdir. Saya juga ruas Pak, nah jadi viral. Saya tidak terkenal Pak Wawan, cuman orang terkenal mana yang tidak mengenal saya? Itu ujian terbarunya. Astagfirullahaladzim.
Sampai lagi tawaf aja Pak Asjun aya nu wawuh sorak kan bari pembacaan tawaf teh nya aya orang nu wawuh pawawan eta si mama bet ngandoakeun epi mah bakal loba nu kenal loba nu nyaah eta keur tawaf orang Ciparai sarepi mending ngoncrang sama nih itu asa di Mekah asa di soreang cing teh Ustaz cenah hayang dipoto di Bandung meni hesena Ustaz ku Allah ditakdirkeunna di dieu atuh keur tawaf teh dipoto we lah mantap dicarekan ku Syekh Madinah jamaah umroh Indonesia mah beak ku selfie cenah bener eta teh keur tawaf aya selfie teh digugu sieun nyeri hateun nya sok atuh tawaf tapi ada kebahagiaan Pak ketemu di negara orang di Mekah dengan tetangga sebelah orang Majalaya Ciparai hati tidak bisa bohong bahagia Pak padahal dulur lain wawuh henteu kakarek harita di negara orang Pak ketemu dengan sedaerah bukan tetangga dekat rumah sedaerah ini halal bihalal perlunya halal bihalal itu kebayang nggak acara ini mengantarkan kita reuni di surga yang sama kelak maka tadi ayatnya wattaqu takutlah yauma kepada satu hari la taji nafsun nafsin syai'a walaupun di dunianya sadapur, sasumur, sakasur, salembur, sagubernur, sagulung, sagalang, sagaleng kan ieu teh sawah baheula. Tapi di akhiratna teu bareng. Aya contohna ada Asiyah dengan suaminya Fir'aun. Sarumah, sadapur, sasumur, sakasur bareng teu di surgana. Asiyah dengan Fir'aun terpisah. Ada apa ini? Contoh yang lain Nuh alaihissalam dengan anaknya Kan'an sadapur, sasumur, salembur, sagubernur bareng tuh di surganya dua tah ada yang suami terpisah dengan istrinya ada yang anak terpisah dengan ayahnya ada yang suami terpisah dengan istrinya Lut alaihissalam istrinya walaupun istri Nabi tapi dia tenggelam di neraka tak tong nyeri hati anu jadi ustad kan diuji ustad mah ku ti jero wae internal jika nu arenya ngomongkeun agama pamajikanna mah saya baca sejarah wales we Nabi Nuh ge nabi hidayah mah urusan Allah maka ibu kalau mau hijrah kalau mau berbuat baik bapak ada yang nyinyir ada hater ada netizen ngomong wae antepkeun we da ka surga mah teu ngaliwat ka imah si eta setuju bu wales we jiga nu gelo. Jangan ingin dinilai, yang penting bernilai. Hati-hati statusmu menyebabkan amalmu jadi hangus, tergerus gara-gara modus tidak tulus bab status. Kabeh aya nama make status. OTW Al Abror, halal bihalal guys, ada Ustadz Mujamil, ada Epi Effendi, kuy guys ah. Teu nanaon kan? Nanaonan. Hirup tong kagok tapi tong ngagok. Mun teu nyaho tong nyanyaho ah. Tong eraan tapi tong era mun teu wani tong wawani ya hati-hati statusmu terberangus hangus tergerus gara-gara status modus tidak tulus geus mah lockdown iman down kegiatan breakdown pikiran suudon efeknya smackdown atuh lumpatna kana oskadon jeung saridon anggap we lockdown mah cooling down jalani dengan slow down 2 tahun atuh covid so, tapi saya positifkan wabah waktunya benar-benar beribadah virus harus lebih apik dalam masalah ngurus berwudulah sebelum diwudukan jadi saya mah kemarin Pak Wan nggak kena itu wudu sampai Pak Wali itu nanya Ustaz cenah diriung wae teh teu sieun covid manya aloe eleh ku corona teh komo nu sok ngaroko mah corona teh mungkin kan nu sok ngaroko mah kadang kan corona mah nyerangna virus paru-paru jadi kan usok ngarokok mah pas rek nyocot ya geus barolong cenah ya mah. Tadi cocok ya mau sorangan. Punten kan nu ngarokok abi gosok. Loba pisan nu ngarokok mah kelebihanna. Padilahna loba. Nu ngarokok mah imahna tara kaasupan bangsat. Karena batuk sabeueuting atuh. Si bangsat mah geus dinyumput, geus digebrong reungit. Goblok si eta can molor. Batuk we, mantak istiqomah ngarokok teh. Terus nu ngarokok mah cara pikun karena ngorok ini geus maraot
Tara di udak anjing ngarokok mah. Dua lengkang ngagedebru dan napasna ponok. Ada itu yang ngomong ke saya, "Sarepi teh ngarokok wae, tapi anu rock and roll mah langsung negur. Sarepi ngarokok wae, hayang paeh. Paeh mah seungeut deui we curang teh kan moal korek." Anu ngarokok mah loba pisan dalihna teh nya. Tak corona mah tara nyerang anu ngarokok mah. Karena kan paru-paruna geus bolong otomatis. Jadi cek corona teh asa percuma nyocos ieu mah. Gitu. Yang penting, yang prinsip jaga wudhu. Sebelum diwudhu, Ibu, Bu, taqabbalu minna wa minkum mina aidin wa faidin. Mohon maaf lahir dan batin. Ibu ingin cantiknya dari dalam, inu modakna. Insya Allah. Gelis henteu peureuh. Wudhu iroh. Sese banget. Ai ka skincare menta jak laki wani jeung malototna. Mana jatah skincare? Pren. Cantik mah relatif, nu mutlak nu goreng mah. Setiap orang bisa beli kosmetik, tapi bisa nggak beli cantik? Jaga wudhu, Umi Pipik, Peggy Melati Sukma, Oki, Teh Nini, jaga wudhu teh. Kapun bojo tinggali glowing. Tahap eta nu eta tah. Nu anyar tah. Aduh nu anyar. Abi mah teu kasep jiga bapangan payu. Orang al-abror gararan tengan mubajir. Pawawan hiji we tiba heula. Pak Ajis hiji we cabangna. Pak Umar seberiji Pak Umar. Perkuat pusat, perbanyak cabang. Allahu Akbar. Keur nuanian. Tong serius ting buah, nu serius mah nu manaon. Sama teu kasep ngan payu. Eta unggul beda nasib jeung orang al-abror teh. Bu, ai nafkah ti saha Bu? Sepakatnya ulah musyriknya. Ya Allah. Si bapak nu saha? Matak maot ge teu ngilunya. Dan nu au. Ibu ingin kaya? Ingin berkah? Ada orang miskin gara-gara berbagi nggak? Ada nggak orang melarat gara-gara sedekah? Kenapa orang donor darah sehat? Karena selalu diberi darah baru. Yakin? Ibu ingin sehat rumah tangga? Sedekahkeun salaki teh. Ame harampang. Hese jeung ibu-ibu mah. Baper. Salaki maot ngilu teu? Henteu. Malah ibu ditanya, "Musaki maot teh kawin deui?" Edeuk. Nya sok we. Ayeuna balikeun pertanyaanna. Mun salaki sameme maot kawin deui meunang teu? Tuh kan caricing egois. Bu, loba nu salaki maot ngabatin tah stroke, gula darah, pikiran hayang kawin teu meunang izin. Leket teh maot teh. Ai salaki maot beak idah ibu kawin deui. Nya salakina teh ngajungjurigan atuh. Maneh mimin kawin deui min. Ah cenah soal si AA ieu teh. AA teh kan geus beda alam. Penasaran. Mana egois min. Aing ngamari maot ngabatin hayang kawin teu menang izin ti sia mimin. Ai sia kawin deui. Teu naon tapi ieu ranjang menang nganyuk aing di Kolombia. Wah di ojok. Kan jeung sia nganyukna ge. Tenang moal ibu rumah tanggana. Moal dijungjurigan jurig salaki. Tah ame ibu salaki maot rumah tangga tenang, ibu sing bijak. Titah deui salaki kawin samemeh maot. Tenang berasok. Ini bocoran Bu dari pusat Bu. Wa basyiril ladzina amanu wa amilus solihati anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar kullama ruziqu minha min samarati rizqan qalu hadzal ladzi ruziqna min qablu wa utubihi mutasyabiha walahum fiha azwajun. Saya dapat bidadari surga kalau soleh. Ibu mun soleha dapat bidadara surga. Jadi salaki urang teh di akhiratna moal anu ieu deui. Ibu mun ke ka surga amin. Ibu rek make salaki nu ayeuna rek engke. Sok ngobrol we anggap eueuh nu ka dieu mah sok. Kalau ibu wafat
Biiznillah, dengan izin Allah masuk surga. Mau pakai bidadari surga, Bapak rek pakai bidadara surga, Ibu? Hah? No juga nutup pere, Bu. Ya itu pamereti Allah, Bu, canda. Pasti Ibu milih nu itu, nu ieu mah giung ayeuna ge. Tah silaturahmi teh kadang di jero rumah tangga teh rudet. Ibunya kasalakinya aslina ustad nya bae. Tapi loba ibu-ibu nu hudang sare ekspresi ningali beungeut salaki kieu tah. Kalau terjaga tengah malam, ibu lihat wajah suami, kunaon? Ngaberi gidik, curhat ka ustad, gila ustad. Baheula mah Pak Ajis teh six pack cenah. Aya mah jiga roti kadet. Matak sepedahan wae. Cowok prenagen atuh. Hamil. Coba kerekna cenah. Yo voice note-na dikirim ka ustad. Set dipencet teh. Nyap. Kekerol. Iya sabu sora si bapak ngorok cenah teh. Orat teh. Coba ustad bentukna geus teu jelas. Mungkin sare disidik-sidik teh mana bungut mana butung. Komo mun sarena disarung cenah jiga dadar gulung cenah. Can hitutna tarik. Nepi ka ditanyakeun detail, ustad kunaon cenah lalaki hitutna tarik. Cai teh. Jawab tongnya, kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Nya heueuh da deukeut ka nami ka tuh curang. Ieu ge ngomong deukeut ka nu mik mah tarik. Si bapak itu tarik, udah deket kan umik, belah mana mikna, eta deket lato-lato curang. Ah ibu-ibu marudet lah. Rek itu wae curang. Ibu si bapak nangunyar di al abror jika abi baheula di dieu teh lain soleh-soleh teuing, ngahindari ibu di imah ganeng. Mantak sok begadang we jeung Pak Wawan jeung Pak Edu di dieu. Lain soleh-soleh teuing ngahindari nu imah cacare. Kamu datang teh brewek kemana wae. Terus ngadongengkeun bapak-bapak teh di masjid teh. Heuh cenanya nu di imah mah ganeng. Can sare masuk da ibu-ibu mah mun geus mandi da lain geulis atuh. Tingali segala ditempelkeun. Anuk siga Gajah Mada di dieu. Siga anaconda. Mun rek sare teh bonteng, bangkuang. Cau ieu teh pamajikan runtah gede bage cai aing teh. Matak mulain karena Allah geus rudet lah. Aslina Pak cok lamun apalagi para ustad mun istrina nggak siap mentalnya telat saeutik teh ADMN di mana cing teh MCT mencret panas digas atuh ditinjak gas teh dalintai ngebut ka imah geus di imah teh assalamualaikum buka waalaikumsalam gedebut teh di sare teh pamajikan patung selamat datang hana seluruhan balik. Tapi saya paham dan harus bijak. Perempuan itu tenang ya Bu ya kalau suaminya ada di rumah ya. Tong etal lah. Kunaon perempuan kalau dipoto sok darengdek. Mereka butuh sandaran. Jadi tenang mun aya salaki di imah teh matak pun bojo lamun teu ngilu sok dibere CTM we cina sare. Teu apaleun urang pulang anting ge. Kitu teknikna teh Pak. Jadi bukan karena Allah itu kenapa lelah? Karena tidak lillah. Ningali si bapak geus kitu bentukna. Komo nu nguseup wae mah di balong we. Ustaz cenah abi teh geus hampir 30 tahun rumah tangga jeung si bapak teh. Terus masalah. Nya masalah nama abi teh pernah cenah dipelong 3 jam jika manehna melong kukumul. Apa kukumul? Pelampung pancingan yang kikituan ya. Jadi si bapak teh mun geus balik di kantor teh langsung nyokot jejer, langsung ka balong kitu we kana kukumul. Si ibu teh timuru jealous. Ustaz cenah tingali kana kukumul mah. 3 jam bapana teh abi masalila jadi pamajikanana teu pernah dipelong 3 jam jika kukumul. Berarti temuru Pak Asep. Ceu ate ibu bet eleh geleng ku kukumul. Mun si bapak balik, ibu asup kana jolang. Caian. Beheungna dikenuran. Ibu ngegea panitik, terus ibu kikituan. Alhamdulillah Ustaz dicabok, heueuh da lain kukum buat. Nya silaturahmi teh hese, mun teu dibingkai dirangkai mah lalai dan terbengkalai, maka perlu ngariung kieu teh. Ulah ngariung di dunia unggul tapi na kudu ngariung di akhirat. Ada yang suaminya terpisah dengan istrinya Nabi Lut punten. Ada istrinya terpisah dengan suaminya Asiyah. Ada ayah terpisah dengan anaknya Nuh. Ada
anak terpisah dengan ayahnya Ibrahim. Aya nu kompak dua anak asup neraka salaki pamajikan. Wa mra'atuhu hamalatal hatab. Ada nu ideal Ibrahim kama barokta ala Ibrahim. Istri, suami, anak semua masuk surga. Seberkah keluarga Ibrahim. Saya doakan al-abror seberkah keluarga Ibrahim. Cik balik deui ka ibu-ibu. Ibu-ibu mun ningali contoh nu bieu opat tah. Anak ka surga, bapak ka neraka, suami ka surga, istri ka neraka. Ibu mun milih keluarga, rek keluarga nu mana? Tinu pilihan nu bieu. Ibrahim sepakat? Dia tong dirubah deui. Apa teh Ibrahim pamajikanan sabriji? Bismillahan, Pak. Supaya bareng nggak surga. Setuju, Bu? Allahu Akbar. Ruwaseun tah. Nya, antang tong sok tergesa-gesa pikiran heula. Ibrahim teh dua. Ibu yang rumah tangga juga rumah tangga sa Ibrahim pren. Telat saeutik langsung nyeun status. Kemana? Nyalik sik teh. Ya Allah, langsung tahajud. Kalau suamiku masih baik untukku, kembalikan dia padaku ya Allah. WA-na teu aktif. Tapi kalau suamiku sudah tidak layak untukku dan membersamaiku, tetapkan dia di sisimu. Paeh we salakina teh dan ditetapkan di sisinya. Ibu sok jahil ngadoakeun teh. Sing ari kelasnya bunya. Bu, bae si bapak kawin deui. Anger aduh paedu geus ngesang mere pemahaman. Entak bapak sing geus aya mah entong ria kawin deui teh ibadah. Cempling we. Cempe tapi eling. Tong dibejo-bejo abi kawin deui teteh riweuh cempewe nya siapa teu waranian orang geus di masjid we di masjid lah. Takutlah kepada satu hari, iya, wattaqu yaumal la tajid nafsun an nafsin syai'a wa la yuqbalu. Di sana permohonan proposal apapun wala syafaatun termasuk syafaat wala yukhadu minha adlu wala hum yunsarun. Tidak jadi seperti kita punya Hotman Paris ketika ada masalah di dunia. Tidak bisa main pengacara di sana kecuali amal kita sendiri. Maka kerugian, kenapa banyak kerusakan dan kerugian di muka bumi? Bab silaturahmi mah Al-Baqarah yang ini, alladzina yanquduna ahdallahi min ba'di mitsaqih. Itu kebiasaan orang fasik. Ulaika humul khasirun. Mereka orang-orang yang memutuskan apa yang sudah Allah kuatkan menjadi akad. Wa yaqtauna, tapi mereka ma'amarallahu, putuskan perintah itu. Salah satunya perintah silaturahmi. Kalau hidup ingin sukses, guys, tong loba HS. Kena tiis juga S. Stres, hudang sare ngandalkeun Askes jeung BPJS. Mun hirup yang sukses, buka akses, lobaan CS, gawe progres. Aya nu protes proses, insya Allah sukses. Saya saksi hidup beliau, beliau saksi hidup saya. Berangkat dari Al-Latif, nggak nyangka ya, jadi punya takdir seperti hari ini. Beliau jadi endorse-nya, ambasadornya Kauf. Kalau saya lihat di IG-nya, saya juga Pak. Karena kita sama-sama berminyak. Karena glowing itu tipis alir dengan hinyai. Kita dapat endorse dari Kauf, KAHF. Wah, Ustaz Mujamil, keren eta teh Pak. Saya ge reuas kana geusnakeun. Nah, saya teh jadi cowok jajak kalau heron kasiro. Saya dari topi sampai kaos kaki leuwihna sapatu Gucci teu meuli Pak Wawan. Kunaon ku silaturahmi. Tambah doa orang tua Pak Haji si Mama. Epi mah mun soleh cenah. Kamu mana ge? Bakal loba nu nyaah. Umroh tinggal ngomong aslina Pak Wawan. Keluar negeri pulang anting gratis. Terakhir aya kondangan dari Thailand. Cuman saya nggak pergi karena orang Thailand lalumpang ka dieu ka Borobudur. Nyata biksu-biksu menyaurang ka ditu. Sambut lah saya. Itu doa orang tua. Umroh tinggal ngomong cenah epi mah. Luar negeri pulang anting gratis. Aslina Pak Wawan. Dahar di mamana teu mayar. Transaksina pun bojok. Kita makan di mana yang bayar? Selalu dibayarnya sama foto. Bu berapa semua? Nanggap sepi cek saya teh. Untuk Ustaz untuk kedah. Nyungkeun foto sareng video samenit. Kanggo bumper. Oke guys, jangan ngaku ke Bandung kalau belum mencoba bakso tulang iga sanguan.
Tiap kadinya Bu Yeni terang mayat. Nelpon dong ngasih mama, mama doa mama diijabah. Epi dahar di mamana teu mayat. Nah hanya bisa gitu, siapa banget pikarunyaeun. Mata hirup teh kudu pikarunyaeun. Ame teu mayar. Endorse Pak, ambasador. Dia ke Asbul, pulang dari Piadeg. Tadi di mana? Di abroad, dia pakai jaket anyar. Teu meuli. Maka silman koto aka, sambungkan yang terputus denganmu. Pasep wilujeng angkat menjadi duyufullah. Panggilan yang pertama tadi panggilan apa? Panggilan Allah, salat, geus araloh can cek kolot teh. Kapungkur makan gitu. Neng aa, pasep geulit teh, tos araloh can. Apa yang dimaksud? Salat, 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 salat. Ibu pernah ningali lauk lelempangan di PPJ BIP? Lauk man akuarium we. Waririn Allah, Allah, Allah. Rizkina neangan didatangkeun. Pun bojo nelpon AA para blauk beak menkol heula meuli. Lung. Saya pernah diundang Ustad ke hajatan besar. Orang kaya yang ngundangnya boga balong lauk pawawan aya saung na luhur balong teh. Diuk di dinya. Di pasian bala-bala bit teh. Ningali lauk keur wirid jadi ternyuhnya cara Allah mengatur rezeki makhluknya. Bala-bala teh sagegel ku abdi. Asep sagegel dikalaukeun. Saya eta nu ngagerakeun abdi mere bala-bala ka lauk. Lauk mah gawena Allah, Allah. Aya teh lauk amek-amekan dikasih bu. Goblok, goblok. Turunkan harga. Allah. Allah sok lauk tingali Allah, Allah. Wirid we dikrulok. Eta bala-bala jatah saya ge dibagi dua. Lu reuwa saya lauk tiga lumba-lumba ngajleng mana cengekna alah minta cengek mahal ganti we ku sireum hideung sarua ladana. As-salatu lidzikri, tenang hati itu dengan salat. Maka kalau panggilan Allah berkumandang salat. 2 haji dan umroh. Bersyukur Pak, saya masih ngantri uroda mahal keneh. Tapi tidak bisa ngamutawifan mameureun, bisa aya jatah mah, tapi kalau belum waktunya Pak, bersyukur dipercepat. Bekal yang 2 itu untuk panggilan Allah yang ketiga, kematian. Ibu, Bapak, apal Mang Oded, wali kota Bandung, Allahu yarham, sepakati ya, semua hafal meureun. Wafatnya hari apa? Di mana? Tos ibak gaduh wudu cek si umina sengit ustad di parfum Mang Oded teh. Syukrul wudu teras ka masjid, teu langsung calik tahiyatul masjid, teras intidor 2 rakaat ngantosan khotib naik mimbar. Ternyata beliau yang berkehendak jadi khotib. Betul kata Pak Asep. Teu apa, wali kota apa maot Pak. Kok mau urang rakyat. Saya dapat telepon dari Mujahidin, Ustad, kersa ngimaman ingat ka Mang Oded kanu lain we. Mautna dinten Jumat tos salat husnul khotimah. Panggilan Allah yang ketiga kematian. Teu lami ti harita Eril saha tah? Putrana Pak Gub. Ngobrol heula halal bihalal heula seminggu sebelum kejadian di Intercontinental, popotoan heula. Teu apa. Abi ge curiga. Ningali ibu-ibu ni carahayaan kieu. Teu apa. Ibu hoyong ka surga. Daek teu initna ayeuna. Tuh kan embung. Rudet jeung ibu-ibu mah hayang ka surga tapi embung initna. Rek jalan mana ya? Boga orang jero. Boga kalauhan. Mistis eta mah syarat mati itu tidak harus tua, sakit dan miskin. Maka berwudulah sebelum diwudukan, salatlah sebelum disalatkan, penuhi panggilan Allah termasuk haji dan umroh. Tidak ada orang miskin gara-gara sering pergi, tidak ada orang melarat gara-gara sering ziarah. Saya doakan berkahna wali batu sabar Pak Asep, ibu, istri, dan kesuksesan anak-anaknya menjadi keberkahan kita juga. Pak Asep, tenang Pak Asep, saya mau mewakili Pak Asep. Hitung-hitung sambutan. Ya. Kalau Pak Asep dan keluarga yang mau jadi tamu Allah ini pernah ada kesalahan, dimaafkan ibu-ibu? Bapak-bapak dimaafkan? Aman Pak Asep, tinggal komisina. Dia maafkan Pak Asep. Sing jongjon Pak Asep. Ihram itu layaknya halal bihalal.
Bu, boleh nanya 5 menit lagi? Saya sono kene. Kenapa kalau berbuka puasa itu bahagia banget Pak Umar? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adan naon utara dijawab? Adan maghrib pas buka puasa. Kabe doana Allahumma nakasubtu. Sepakat ya? Bahagia ku teh manis ge. Karena sudah taat sehari itu, bukan teh manis seblak yang karedok basreng lain. Bahagia karena taat sehari itu. Coba nutup puasa pas adan maghrib, hambar dong. Kamari teh nu diharamkeun teh nu halal pas Ramadan teh. Ayeuna aya halal bihalal. Hayu urang halalkeun deui. Yang pernah kasih geung, ka ingeung-ingeung, ka gedag, goyang-goyang, ka sebat, ka sabit, ka sebut, ka sabet-sabet. Mohon maaf kita satu masjid, satu komplek, pasti aya wae lah nu kieu mah aya meureun. Da urang mah geringna tetangga bangun rumah urang asam urat. Pawawan beli mobil baru urang setruk. Ngadenge tatangga kawin deui urang pingsan aya euceur udah terudet teuing. Teu kudu ku Covid euceur mah ningali batur maju ge maot. Tapi sing aya eta senang melihat orang susah. Taqabbalu minna wa minkum. Ja'allahu wa iyyakum minal aidin wal faidin. Jangan tidak dimaafkan, jangan malu minta maaf biar pulangnya harampang. Maka Pak Asep pamitan karena rek ihram mah Pak Asep calana wae kudu dibuka. Karunya di penjara seumur hidup di tanah air, di itu mah bebas ke we wiper teh. Merdeka ke. Nu halal jadi haram Pak Asep. Komo ieu haji. Mantak dihapunten Pak Asep secara keluarga dihapunten. Dia aman Pak Asep. Ngaran ibadah haji umroh mah kontrak mati. Kalau ibu naik pesawat take off eta teh geus kontrak mati, maka mengkel wudu Pak Asep, moal tasbih jiga pawawan ame tenang hate wiri. Tong ngobrol na kapalnya olan TV. Di mah aya TV mah. Wirid we. Tong badegong kamu tawif. Eta jelema abong beunghar sombongna eta. Na kapal. Embung diatur ku pramugari teh. Diukna teh sangeunahna we. Nu beunghar tapi bodoh. Ku pramugari ge sampean pelayan. Saya raja penumpang. Bebeja lah kamu tawif, Pak. Mau kemana Pak? Si pramugarina bebeja minta tolong kamu tawif. Sadevi itu cenah hese, eta mah rada bedegong, sombong. Bapak mau kemana Pak? Mau umroh. Umroh mah dipengker Pak, dipayun mah ka Belanda cek saya teh. Pindah Pak Wawan. Padahal kapanan eta keneh. Tak ripuh ibadah teu mawa ilmu, na kapanan ge kasiksa. Tak bismillah Pak Asep. Diwakilan ku pribados ya. Sapaket jeung halal bihalal. Mudah-mudahan janten mabrur. Mabruroh. Labbaik Allahumma hajan, labbaik Allahumma umratan, labbaik Allahumma labbaik. La syarika laka labbaik. Tong mawa ka musyrikan, keluarga PHP-keun we ka tetangga. Insyaallah dijaragaan. Siap Bu, Mbak menjaga rumah Pak Asep? Hubasleng, hubungan baik sama tetangga. Tong mikiran Coldplay Pak Asep. Ini terjelas tiket nangge Coldplay Pak. Barudak keur ngararat hayang tiket Coldplay, sia teh ka masjid teu make tiket mah ceuk urang teh. Fokus inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Biar ibadah hajinya tidak lelah, harus lillahi rabbil alamin. Biar bertahan harus bertuhan. Biar tidak mengeluh harus mengallah. Muntang manteng ulah monteng. Kitu ya bekal manasik di abdi mah. Berat ibadah haji teh. Jaba mahal, jaba ninggalkeun keluarga. Maka tadi harus sekali saya melihatnya. Kalaulah saya tidak kembali lagi, ikhlaskan. Insya Allah Pak Asep wih deui. Karena hanya doa yang merubah takdir. Duh, keur ngeunahna ya ceramah. Kudu eureun sajam. Karaoke gitu menang leuwih ti sajam. Nya Pak Jisnya. Sok karaokean kan ya Pak Jis? Karaoke kalau sajam Mbak Umar diingetin sama PL-nya tuh. Pak, sudah 1 jam Pak, mau ditambahin nggak? Rugi jadi ustad teh. Coba penyanyi dangdut sajam. Saya ember tak saweran lagi. Urang mah hahaha dalahar baralik we teh. Tapi sok aya nu pas seleket bawawan bisa depi cenah hari di bumi sok heureuy sareng bojo. Sebenarnya gue gawe, ayeuna tanya Pak Asep teh. Pak Asep kan tentara. Pak Asep di bumi sok baris berbaris teh. Sebagai itu kolonel gitu. Kasih ibu kabar udah siap gerak. Mama barudak.
Geradahol. Brek. Keburu imsak atuh. Henteu meureun pasepnya. Sok tukang beca tanya sok beca tara di mana? Ngadat ya. Atuh Ustaz eueuh gawe cenah dibaheurin. Di kudu bebecaan nyoba ngontrak bararahe. Nya Ustaz ge sarua meureun. Ya Pak Umar Ustaz ya. Pak Umar kalau ada hajat sama istri malam Jumat sok hamdalah heula tara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Istriku, innal hamdalillah nahmaduhu wa nahmaduhu. Kabur adaan subuh ya adusna. Tong serius ting ah. Orang abror mah serius di baheula ge. Kayak nu kahuruan mah ditulungan. Oh nah eta hadapan masjid kahuruan auzubillah. Teu ditulungan. Kau mah datang sambutan. Kaburu tutung. Tong serius ting ah. Geus saja mah. Sakitu we ti abi mah. Aya tomat, aya peuteuy, tamat euy. Kaci situ meuli kopeah sakitu we ah. Kaseke ponok, kaseke panjang, pambrokna di Cisitu, ceramah rek ponok, rek panjang, da anger budgetna mah ngan sakitu. Ieu teh 2 judul, Pak Asep, 2 judul ya teh. Can konfirmasi ka Pak Ajis. Pak Asep cerdas disapaketkeun. Efisien aya tentara mah nya perhitunganna edan. 2 judul, tadi ini hati-hati sad. Ngeri. Cerdas Pak Asep, nuhun ilmuna Pak Asep. Jabah halal bihalal, jabah syukuran budak, opat ya teh. Nu kuliah, nu katarima di kedokteran di Unhan teh. Opat kuduna mah ieu teh. Nya bae lah meureun mampuna sakitu. Da ibadah mah samampumu kan. Mas tatung. Geus Pak Asep lancar Pak Asep. Kalau ingin lancar lagi Pak Asep perginya minum Pegeta Pak Asep. Lancar bisanya. Allahumma yassir wa la tu'assir. Allahumma yassir lana umurana. Semoga hajinya mabrur, ibadahnya diterima, dosanya diampuni, tijarahnya diberkahkan, apapun itu profesinya. Ustaz, jazakallah Ustaz, jauh di mata dekat di doa. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma zakirna minhum ma nasina wa alimna minhum ma jahilna warzuqna tilawatahu anna alai wa atrafana waj'alhu lana hujatan waj'alhu lana hujatan ya rabbal alamin. Allahumma inna ala dikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma hajan mabruran wa danman maghfuran wa sa'yan maskuran wa tijaratan lan taburan. Saya Pependi mewakili istri Ibu Deti walaupun tanpa disponsori ongguan dan magjan mengucapkan taqabbalallahu minna wa minkum syamana wa syamakum yaqallahu wa iyyakum minal aidin wal faidin. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Sengaja, mohon maaf ceramahnya nggak dipanjang-panjang. Trik Epi Effendi, apa yang dionang.